Pak, sagaleuh kue kaleng lah aya, Wak. Anu iya, Pak. Tah eta leres, Wak. Mun leres. Sabaraha pangosna eta, Wak? Kue kaleng nu kitu? 38 ribuan, Pak. Ayo wungkul mah. Wak, nganjuknya catetkeun catetkeun. Ke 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 ke. Ke heula, Mang, kadi heula. Kadi ye. Kumaha, Wak? Aduh, Pak, peraturan nu ayeuna mah teu tiasa nganjuk, Pak. Kapuntenna wae. Hah? Atuh kumaha, Wak? Teu moal duit ye. Kok kieu we anu, Wak. Minjem heula atuh. Gerak we jeung besti teu mere nginjem duit atuh lah. Ti iraha urang bestian jeung Mang Dodi. Lah suka sok kitu. Buru-buru minjem duit heula ye. Oh atuh kela. Yo atuh. Tah kitu atuh ya ari jeung besti mah mere nginjem. Tadi teh sabaraha kue teh wae? 38.000 teh salah mah.